أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nunda lauk na karamba, para bahayam na cecempe. Nunda riuk cukup loba, tapi ngajawab salam tetamat kabeh. Araya tunduh Melak Jati sisi leuweung di Banjuran make cai. Bisi tadi bimimin biha bikokom keur malaweung urang ajaran sakali deui wios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener pedas. Ciri nutarik sorana berarti gede, suarana gitu ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'adal jannata lisyuhada'i wassalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah la ma'buda illallah, la ilaha illallah la matluba illallah, la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Al-Mukarram, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, santriin wal santriyan, oge tehilang KPRT, oge KPRW, pengurus DKM sadayana, mudah-mudahan nu hadir wengi ayeuna mudah-mudahan sing aya dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya rabbal alamin. Puji anu jadi pangais ati, puja anu jadi panghias rasa, puji urang sanggakeun ka nu maha suci nyatana Allah Rabbul Izzati. Puja urang sanggakeun ka nu maha kawasa nyatana Allah Azza wa Jalla. Nu mana ditih wanci nu mustari ninggang mangsa nu utama, malati linggarna ati campaka mangkakna dada. Alhamdulillah urang sadaya natiasa riung mungkulung patepung lawung patepang wajah muajahah dina raraga pangaosan rutin. Mudah-mudahan sumpingna ibu sinareng bapak sadayana ka ieu masjid mudah-mudahan sing dijantenkeun hiji amal sae, hiji amal soleh di payunan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya rabbal alamin. Syukur anu mimiti catur urang sanggakeun kadat Allah anu maha ghafur, mantena nu ngurus jeung ngatur ka makhlukna nu dihandap jeung diluhur, anu parantos masihan mangrebu-rebu nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat panjang umur anu mana urang sadayana biasa campur baur jeung dulur-dulur salembur, jeung dulur-dulur sadapur, jeung dulur-dulur sakasur, oge jeung dulur-dulur sasumur.
anu mana eta nikmat moal tiasa kaukur ku para insinyur komodeui ku tukang bajigur matakan ibu sadayana cicing di alam dunia ulah ngeunah-ngeunah bae naling-galing buzur bisi jadi jalma kubur engkena bakal dipentur ku malaikat kubur nepikeun ka badana hancur lebur dibeulin ku orai sujaul akro nu gedena sagede gulungan kasur nepikeun ka hancur lebur laksana nasi menjadi alha innalillah. Orang dia mah lamun disiksa dina jero kubur alhamdulillahnya. Matakan orang dia ulah tuturut ustad. Kan menjadi ustad ke ustad banyak undi. Sakitu kasep dia. Sholawat sinareng salam mudah-mudahan dikucurkeun dikocerkeun oge dikecerkeun ka junjunan alam nupang nyong corongna saalam marcabadah. Anjeunna nyanak umatna minat dulumat ila nur tina zaman jahiliyah kana zaman kaislaman. Walaisa Lionel Messi di Barcelona, walaisa Cristiano Ronaldo di Juventus, walaisa Febri Haryadi di Persib Bandung. Walakin habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahilang sholawat muka dua kalina mudah-mudahan curah limpahkeun ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna malah mandar dugi ka urang sadayana salaku umat akhir zaman anu mudah-mudahan kenging syafaatul uzma kin dimantena di yaumil kiamah. Amin. Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah dina wengi ayeuna urang sadayana masih keneh tiasa bernapas, masih tiasa ngarenghap, masih tiasa ngahirup udara di alam dunia, sehingga urang sadayana dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun sagala parentahna oge ngajauhi kana laranganna. Oge urang masih kene dipasihan waktu ku Allah Subhanahu wa taala pikeun nambah amal ibadah urang sadayana. Allah mah bageur keneh ka urang, nyaah keneh ka urang dugikeun ka danget ayeuna. Naon Allah apaleun urang can persiapan bebekalan jang bawaeun ke ka akhirat. Bekal urang masih keneh kurang. Jadi urang dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka ayeuna. Makana manfaatkeun kesehatan urang, manfaatkeun panjang umur urang sing tiasa diage ibadah. Sabab ari ngaran-ngaran umur mah tos aya nu ngukur, napas oge tos aya nu ngalas. Nya, kitunya Bu, urang mah canes orang dunia, tapi urang mah orang akhirat. Awal akhir pasti bakal mulih ka jati, mulang ka asal, mayun ka dampal Gusti, menghadap Sang Robi nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak, kasep, ibu, garulis sadayana angger bakal uih kana jero taneuh. Da asalna oge tina taneuh bakal asup kana jero taneuh, engke oge bakal dikaluarkeun tina taneuh. Geulis teh keur ditiung ibu-ibu ayeuna. Kitu keur ditiung, bapak-bapak kasep keur dikope. Sok sanajan ayeuna ngangge kosmetik nu pangmahalna Japra geningannya angger engke mah para cacing tos dina jero kubur mah kan aya Japra, aya Wardah, aya Mai Nyebelin kan gitu nya. Hah? Naon Bu? Oh Mai Belin data apa bapak-bapak mah gitu aja teflon cenah gitu nya.
Ya, tapi tetep da urang mah asal tina taneuh engke oge bakal asup kana jero taneuh dikaluarkeun deui tina taneuh. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Eta pamisok tadarus mah aya. Tina taneuh anjeun dijieun, kana taneuh dibalikeun, tina taneuh dikaluarkeun dina waktu anu sejen. Eta gambaran urang mah betah di alam dunia masih keneh pinuh program jeung cita-cita nu can kalaksana, tapi di mana-mana datangnya mumitnya dan uginya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak bisa apa-apa. Makanya mumpung kita lagi diberi kesehatan, diberi nikmat panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, manfaatkan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau ada orang tua kita, saudara-saudara kita yang sudah meninggal, doakan oleh kita. Karena itu yang paling bermanfaat untuk orang-orang yang telah meninggal. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Saban malam Jumat ahli kubur muli ka bumi, pikeun minta doa, baca Quran najan saayat. Lamun teu dikiriman sedih jeung langsa, balik ka kuburan nyekeleungeun genggeuingan. Sholli wa sallim ras. Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Naon jawabna? Aduh kacida teuing anak turunan kuring, teu boga kaera rebutan warisan. Lamun kuring bisa balik ka alam dunia, erek dicokot harta banda nu masih aya. Aya nu kitu tah? Aya. Indung bapakna geus maot, turunanna geus maot, tungkulna geus teu aya, orang tua kita sudah tidak ada, mendoakan yang gak mau, tapi rebutan warisan wungkul aya teu? Ngadoakeun orang tua na tara daek, ngaji yasin tara daek, bahkan sok aya nu nyarek kana yasin, tapi rebutan warisan wungkul, harta sok diparebutkeun. Cek almarhumah lamun kuring bisa erek dicokot teh harta banda nu masih keneh aya. Dina kitab naon, dina kitab Daqaiqul Akhbar dijelaskeun kacida teuing lamun aya anak keturunan kitu kakolot geus poho ngadengakeun
anakna poho ngaduakeun indung bapakna, tapi dina nalika boga harta jeung milikna dijadikeun rebutan, ngaduakna poho tapi kana hartana teu poho. Aya nu kitu. Bahkan dijelaskan di kitab Daqaiqul Akhbar, di mana-mana ayah sepuh urang, di mana-mana ada orang tua kita yang sudah meninggal, maka Allah mengizinkan di tiap malam Jumat untuk datang ke tempat rumahnya yang dulu ditempatinya. Ya Rabbi idzanli, menunggu doa dari orang tua kita, menunggu dari doa dari anak-anaknya yang masih hidup. Jadi wayahna lamun urang ayeuna masih keneh dipasihan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, maka wayahna paksakeun sing daek ngadua ka sepuh urang nu parantos ngantun. Urang tiasa sapertoskeun kieu ayeuna, urang tiasa sapertikeun kieu ayeuna teh hasil jerih payah sepuh urang anu kapungkur. Harta anu ayeuna keur dipamilih ku urang eta teh syariat nanti sepurang, hakikat nanti Allah Subhanahu wa taala. Makana teu pantes lamun ayeuna jalma meunang kabungharan, meunang milik jeung rezeki anu ayeuna keur dimiliki ku urang sadayana, tapi urang poho kana ngadoakeun ka orang tua urang, eta kacida pisan jalmi begitu. Ras teu? Jadi mudah-mudahan urang mah teu hilapnya Bu nya, tetep ngadoakeun ka sepuh urang, ka karuhun-karuhun urang nu parantos ngantunkeun. Da urang teu terang duka di mana, duka iraha, duka keur kumaha, duka wayah kumaha urang dijemput ku malaikat Ijrail teu aya nu terang. Ari ngaran maot mah datangna ngadodoho, sumpingna teu pupun tenang. Kadang anu nama maot mah teu panca kaki Bu, di anak-anak pantes, di orang tua oge pantes, di nu kaya pantes, di pejabat, di nu melara pantes, sadayana oge pantes, da urang mah camat calon mati. Leres deh Bu. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat jelata mati, tukang cilok mati, tukang bubur mati, tukang seblak mati. Sadayana bakal ninggalkeun ieu alam dunia. Urang moal salamina cicing di alam dunia, pasti awal akhir bakal pulih ka jati, ulang ka asal, mayun ka dampal Gusti kanu nyiptakeun urang sadayana. Jadi wayahna urang dugikeun ka ayeuna sing daek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, da urang moal salamina cicing di alam dunia. Jadi lamun urang masih keneh dipasihan kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, lamun urang masih keneh dipasihan nikmat panjang umur ku Allah Subhanahu wa taala, manfaatkeun nikmat sehat eta, manfaatkeun nikmat panjang umur eta, pikeun diangge ibadah. Urang ayeuna tos teu karaos deui geuning menit anu pacimit-cimit, jam anu paantai-antai, poe anu pageye-geye disusul ku minggu anu patunggu-tunggu, karak nuntun tahun anu pauntun-untun, anu tadi rikar indit nu ti heula cepat mangkat, nu can hadir masih sung, nu hadir mah nu ayeuna. Alhamdulillah urang dugikeun ka ayeuna dipasihan nikmat panjang umur, dugikeun ka Rabiul Akhir. Cek orang rancaman nyarma silih mulut. Bulan kasabriji eta teh silih mulut? Rayaku lamun silih mulut gak dituna ya rayaku. Kaopat.
Muharram. Hah? Silih mulut. C. Ibu-ibu. Muharram. Orang Jakarta mau lapaleun silih mulut. Muharram, Safar, Rabiul Awal. Ngosot Ustaz. Karena tahun Islam mah ngosot. Esek. Sok gerala bulan Masehi, Januari. Lancar. Bapak-bapak mah lancar gerak. Islam. Tahun Islam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Kan bapak-bapak. Rajab, Sya'ban, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. So, Muharram. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Masuk ibu-ibu. Elehku bapak-bapak. Urang ngangge nadong we ngarang gampang hafalkeun ananya. Emut-emut we ibu nya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Itulah nama 12 bulan apa? Kali deui. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Itulah
Muharram terus Ibu lagu sakanya. Saka ingat, saka daek, saka hayang. Bapak-bapak, anak-anak. siap. Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jumadil apa? Sekali ibu-ibu, babi dicontohan ngerhafal. Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir naik Jumadil Awal Jumadil Akhir Rajab Sya'ban Dzulhijjah. Itulah nama 12. Apa lain nama? Ayo bulan Hijriah kayak bulan Islam ya teh. Gitu ya, insya Allah ya mudah-mudahan ninadongkeun mahapal nadongna siga sidna Nabi itu we hafal gitu. Ya, gitu. Alam dunia makakan moal rame lamun teu aya ibu-ibu. Alam dunia moal semarak lamun teu aya ibu-ibu. Makana nu loba pangajian oge unggal sumping ka tempat pangajian minggonan seseueurna nu seueur sumping ka tempat pengajian bulanan seseueurna nu gaduh panyakit bulanan nu gaduh kiridit bulanan nu loba hutang hutangna sok susulumputan nu epes meer nu sok balanja di pasar nonggeng makana dina neraka pinuhna ya tapi dah teu naon ku pemerintah mah dihargaan ibu-ibu mah makanya aya hari Dharma wanita saha nu sok ngarayakeun ibu-ibu aya hari Dharma bapak-bapak teu aya hari Kartini nu sok ngarayakeun saha ibu-ibu aya hari Kartono gitunya dalamun aya yakin eta hari Kartono Mang Kartono orang Jawa eta teh da bedana Sunda jeung Jawa mah A jeung O nya lamun di Sunda nana di Jawa mah namina lamun di Sunda tata di Jawa mah lamun di Sunda mah mangkartana di Jawa mah maskar lamun di Sunda monggo linggih di Jawa mah monggo di Jawa mah di Sunda mah mangga calit di Jawa mah monggo tadi monggo linggih gitu nggih gitu ya mudah-mudahan urang sadana sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya ibu bapak sadana mudah-mudahan sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala
Amin. Allahumma sholli ibu-ibu, bapak-bapak sadayana yang harus dijadikan modal dan prinsip dalam hidup kita adalah ibadah. Sebagaimana Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat ke-56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidak semata-mata kami menciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepadaku. Nu disebat tadi dina eta ayat ngan dua nu kahiji jin jeung nu kadua manusia. Selain itu malaikat mung sakadar jadi penghubung wungkul naon margina sabab malaikat moal ditaros pertanggungjawaban nanti di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala karena malaikat tidak punya hawa nafsu. Kabayang ku ibu jeung ku bapak lamun malaikat ngagaduhan hawa nafsu kabita tinggal menggelis. Ya Bu ya. Hewan dan tumbuhan ngan sakadar jadi pelengkap jeung sarana kehidupan urang di alam dunia. Tapi manusia dan jin akan mempertanggungjawabkan segala perbuatan, segala amal yang telah dilakukan olehnya. Kenapa? Karena bongan kapungkur sanggup narima agama anu jadi tanggung jawab jeung resiko dina megang agama nyaeta kudu daek ibadah kasaha ka Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti Allah butuh diibadahan oleh makhluk. Sok sanajan ayeuna orang rancamanyar tukang ibadah, tukang taat, tukang ngaji, tukang puasa tidak akan pernah menambah keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Begitupun juga sebaliknya. Kalau orang rancamanyar, orang neraka rancamanyar, tukang maksiat, tukang doraka, banyak perempuannya parabola, parawan jebol heula. Wah, laki-lakinya tukang jinah, tidak akan pernah mengurangi keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan pernah mengurangi. Allah menciptakan kita, menjadikan kita makhluk yang paling indah dan yang paling sempurna di antara makhluk-makhluk Allah yang lainnya. Kenapa? Allah ciptakan setan tapi setan tidak diberi akal dan jasad. Begitupun juga malaikat, Allah menciptakan malaikat tapi malaikat tidak diberi hawa nafsu dan jasad. Tapi manusia kurang sadaya kan? Akal diberi leres teu. Leres. Ibu gaduh akal teu? Yakin gaduh akal? Naon cirina urang gaduh akal?
Tiasa ngabedakeun anu halal jeung tiasa ngabedakeun mana nu bener mana nu salah. Tiasa ngabedakeun mana jalan pi akhirateun mana jalan pi neraka. Tiasa ngabedakeun mana arak mana teh kota. Tiasa ngabedakeun mana alkohol jeung mana teh tiasa ngabedakeun mana cai kopi mana brandy. Tiasa ngabedakeun mana meja pengajian jeung mana meja naon anu ngabedakeunana? Akal urang dipasihan akal ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa ngabedakeun mana nu halal mana nu haram mana nu hade mana anu goreng. Saha ngabedakeunana? Akal. Salajengna naon? Manusia ku Allah dipasihan nafsu syahwat. Leres teh. Ibu yakin gaduh nafsu syahwat? Mending aya mending henteu nafsu? Mending aya. Lamun teu aya nafsu urang ningali suami anu sakitu kasepna moal kabih. Lihat istri yang cantik moal kabih. Aya makanan anu enak moal kabih. Aya uang 10 juta moal naha. Teu aya nafsu, teu aya syahwat, teu gaduh kahoyong. Manusia dikasih akal, manusia dikasih syahwat. Tapi yang gak boleh, ketika akal dikendalikan oleh syahwat, maka itu akan menjadi orang yang paling rugi dunia dan akhirat. Tetapi ketika akal mengendalikan syahwat yang ada dalam diri kita, insya Allah kita akan menjadi orang yang bahagia dunia dan akhirat. Insya Allah. Dua. Nukatilu naon? Manusia ku Allah dipasihan jasad. Ibu dipasihan jasad deh. Bapak dipasihan jasad deh. Mana cirina? Diciwit karasa nyeri, dicagap kara, ditangkep kata aya nu gelut aya nu lang. Eta namina jasad. Ayaan. Jasadna asup kana jero kubur. Disiptakeunna tina hilup. Nu kaopat naon? Nu kaopat ruh urang dikasih ku Allah Subhanahu wa taala. Akal dikasih, syahwat dikasih, jasad dikasih, tapi tidak dikasih ruh. Bisa hirup moal. Nah, orang bertiasa hidup dugikeun ka ayeuna. Kenapa kita bisa hidup sampai sekarang? Karena Allah memberikan ruh ke dalam jasad kita. Makanya manusia menjadi makhluk yang paling indah, manusia menjadi makhluk yang paling sempurna. Makanya tugasna oge berbeda, nyaeta kudu ibadah. Sedengkeun ibadah nu paling afdol teh nyaeta ibadah terang ibu salat. Naon ari ngaran salat? Apa itu salat? Naon salat? Ibu sok netepan, bapak sok salat. Naon salat? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Pirang-pirang ucapan, pirang-pirang pagawean anu dimimitian kumaca takbir anu ditungtungan ku awes apa ujungna wungkul itu tak eta namina salat ibu. Aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitas. Perbuatan yang diawali dengan membaca takbir dan diakhiri dengan salam, itu namanya sholat. Kenapa sholat menjadi ibadah yang paling afdol? Kenapa sholat menjadi ibadah yang paling sempurna di antara ibadah-ibadah yang lain? Karena sholat diperintahkan langsung oleh Allah kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Isra Mi'raj. Berbeda dengan perintah puasa, berbeda dengan perintah zakat yang melalui pelantara malaikat Jibril. Kanjeng Nabi ditimbalan Gusti nu sifat
Perintah salat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh dina waktos Isra sareng ni makana urang teh dijadikeun jalma nu paling endah, dijadikeun jalma nu paling sampurna, tugasna ibadah nu paling afdol teh nyaeta salat. Wayahna urang kudu ngalaksanakeun salat. Naon sababna? Sabab dengan sholat kita bisa menjadi manusia yang pantas dimanusiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sholat kita menjadi manusia yang pantas dimanusiakan oleh Rasulullah. Dengan sholat kita menjadi manusia yang pantas dimanusiakan oleh manusia itu sendiri. Naon sababna? Sabab sholat jadi tolak ukur diterima jeung henteu amal-amalan nu tos dilakukeun ku urang sadayana. Terus naon sababna? Sabab salat anu bakal pangheulana ke ditaros di alam akhirat. Lain budak urang tos janten naon, suami urang geus meunang pangkat jeung jabatan naon, tapi ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika pertama kali kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama kali ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudahkah Anda salat? Itu bakal ditaoskeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamati sholatu fa in qubilat tuqbalu anhu sa'iru amali wa in rudda anhu sa'iru amalihi. Jikalau salat kita baik, maka amal di luar salatnya pun akan baik. Tetapi sebaliknya, walaupun kita rajin infak, walaupun kita rajin sedekah, rajin zakat, rajin puasa, pernah ibadah haji, mineng ka umrohna, tapi lamun urang teu ngalaksanakeun salat, tapi kualitas salat urang jelek, urang mineng ninggalkeun salat, maka amal yang lainnya pun akan menjadi jelek. Naudzubillahi min dzalik. Makana urang sadayana sing daek salat, urang salaku jalmi, salaku manusia kudu daek salat. Ustad Hilman oge kudu daek salat. Lamun Ustad Hilman teu daek salat karena Ustad borokoko. Anu tara salat jelema atanapi setan, jalmi atanapi setan. Ustad Hilman teu salat jadi ustad. Anu jadi pejabat kudu daek salat, anu jadi tukang tani kudu daek salat. Sakumaha ripuhna, sakumaha capekna, wayahna kudu salat, sakumaha sibukna kudu salat. Beres jeuseuh oge kudu salat. Repotna jadi pedagang, salatna sok dianggap gampang. Komo mun dagangna payu dititah salat ngan eueuh waktu. Aya kitu. Keur laku-lakuna urang jualan, keur laku-lakuna urang di pasar, keur laku-lakuna urang jualan. Ngong adat urang karakah akalakah hare-hare. Aya kitu. Tanggung lagi banyak pelanggan, nanti sholat 1:30. Ayah orang mana? Orang Rancamanya. Jadi sok sana
sanajan ibu nuju capek, sok sanajan ibu nuju riweuh, wayahna laksanakeun repotna jadi petani, salatna terkadang lali. Balik ati sawah cara rape, salatna sok dina soge. Tuh nanti pakai alat. Repotnya jadi pedagang, salatnya sok dianggap gampang. Komo pun dagang payung, dititah salat aku waktu. Barang datang apa? Oh, repotna jadi petani, salatna terkadang lali. Tinggal waktu alasan capek, salat tak sok diangge. Nah jadi pejabat, salatna terkadang telat. Waktu alasan rapat, salat tak sok diluncat-luncat. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahul barang datang sholat isya, bapak-bapak kalangkah tidra, tuh tinggalin sholat isya. Nu kitu anak ngakuya, barang datang sholat subuh, ibu-ibu kalangkah tunduk, tuh tinggalin sholat subuh. Nu kitu iman naruntuh, barang datang sholat lohor, ibu-ibu kalangkah hormat. Nu tinggalin sholat lohor, nu kitu jalmi sakah. Barang datang sholat asar, ibu-ibu kalangkah asar. Nu tinggalin sholat, nu kitu jalmi. Barang datang sholat maghrib, bapak-bapak lah budak gidik. Tinggalin sholat maghrib, nu kitu injuna-juna. Di sekaligus gitu ya. Sakumaha capekna, sakumaha riweuna, wayahna sholatna sing daek di awal waktu ulah diengke. Naon sababna? Ibu lamun rumah tangga na hoyong barokah, maka perbaiki kualitas sholat ibu jeung bapak. Urang usaha na hayang maju, urang pertanian na hayang maju, taekeun kualitas ibadah urang, taekeun sholat urang, insyaallah dagangna barokah, tanina barokah, rumah tangga na barokah. Lamun kualitas sholat urang natos ditingkatkeun. Sabab cek Allah bakal dilelitkeun barokah kasabda lamun urang teu bisa memperbaiki kualitas sholat urang.
memperbaiki kualitas kehidupan urang sadayana, cek Allah perbaiki dulu kualitas ibadah urang, perbaiki dulu kualitas sholat urang sadayana. Insya Allah ketika kualitas sholat urang sudah diperbaiki, maka Allah akan memperbaiki kehidupan kita semua. Amin Allah ya Rabbal alamin. Jadi intinya nu penting urang ulah katinggalan sholat 5 waktu, lohor, asar, maghrib, sareng isya. Kade ulah ditinggalkeun sakumaha ripuna, sakumaha capekna, wayahna laksanakeun sholat. Hiji deui kade ibu-ibu, bapak-bapak sadayana ajarkeun, didik anak-anak ibu sama bapak ketika umur 7 tahun. Ajarkan anak-anak kita untuk melaksanakan sholat, untuk belajar sholat. Ketika kita umurnya sudah 10 tahun anak kita, maka perintahlah sholat. Ketika tidak melaksanakan sholat, maka pukul anak kita dengan pukulan yang tidak menjadi bengkak untuk badan anak kita. Jadi lamun urang kali urang Bu 10 tahun di piwarang sholat masih keneh teu daek, cepret, tapi kade ngangkatna ulah kieu, kelekna ulah dibuka, tapi depetkeun kelekna teungeul gitu. Siga si unggil. Naon sabab lamun kieu moal matak jadi bareng, tapi lamun diangkat kangge tanaga eta matak janten bareng. Tapi kade lamun kurang neungeul ka urang kali ulah dina sekitar wajah. Bintisna kurang cepret lamun teu daek salat tos 10 tahun. Komo lamun anak urang biasana urang mah lamun orang anak-anak kita usianya masih usia SD, kita masih berani menyuruh anak kita. Tapi ketika anak sudah merangkak umur menjadi SMP, SMA, terkadang kita ragu untuk mengajarkan anak, tidak mau untuk memberitahu anak untuk sholat. Ya Bu ya. Padahal lamun anak kita yang sudah balik tidak sholat 1 waktu, maka orang tuanya akan didakwa oleh Allah 1000 tahun di akhiratnya. Na'udzubillahi min. Sekali lagi, kalau kita ingin maju, kalau kita ingin berkah, kalau kita ingin barokah kehidupannya, dagangnya ingin berkah, usahanya ingin berkah, taninya ingin berkah, perbaiki kualitas sholat kita. Insya Allah, Allah akan memperbaiki kualitas kehidupan kita. Ya Bu ya? Insya Allah. Mudah-mudahan ayat manfaatnya ya Bu ya. Mudah-mudahan sakitu merenang. Kurang tutup ke sholawat. Mudah-mudahan di malam ini diturunkan rahmat dan berkahnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allah ya Rabbal alamin. Sekali lagi awas kita jangan pernah lupa sholat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal 'afwa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal 'afiyata wal 'afwa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal 'afiyata wal 'afwa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana wa la tu'assir 'alaina fa inna taysiral 'aisri ilaika yasir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala ghairi wala nasab innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadid. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Rabbana hab lana minas sholihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nas'alukal ijabah bil barakah. Al-Fatihah. Hapunten ka ibu-ibu, ka bapak-bapak sadayana, mudah-mudahan rugi nu dicarioskeun ku abdi, mudah-mudahan sing janten bekal, sing janten ilmu kanggo ibu ugi bapak sadayana. Hapunten pilih aya cariosan anu kirang raos kana manah ibu sareng bapak sadayana. Dengan sakitu ungkapi hatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Mubtada'un Zaidun mu'adirul khabar in qulta Zaidun 'adirun man itadar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.